Nyieun bumbu jeung masak-masak 40 poean Nah, jadi caritana nya barudak ieu rek 40 poean biasa dak nya kudu aya bumbu paling utama nama atuh heueuh japandak ngolahkeun sagala ge kudu jeung bumbu atuh heuh dak biasa bae ai bahan-bahan nama tah cabe beureum, bawang putih atuh muncang sagala laju i dipesekan heula bawangna cabena dialaan heula budak tolangna atuh jajeng runtah-runtahna mameneting tiripuhna teungeunna berhubung di dieu aing keur males ngulek-ngulek alias dak nyeri leungeun diulek mah heuh lumayan loba sakieu mah juk ku aing ieu di blender bae meh babari simpel sagala ge atuh heueuh dak cenah ge emang teu seungeunah diulek ieu bumbu ngeun cik aing mah atuh dak nu ngarah nu praktis bae nu babari bae tah kadeuleuh bawang beureum bawang putih pan aya di blender mah tereh tinggal mencet doang teu perlu mengeluarkan tenaga dalam tah heuh alus beh atuh mending nyaur nu babari bae dah ulah ngaripuh maneh tah muncang ge ku aing di dieu di blender cenah alus naon teh muncang atuh eta dak nya kemiri mun bahasa Indonesia nama atuh jan netizen mah dak sok loba pertanyaan teh lanjutnya barudak ieu muncangna geus di blender cabena atuh geus alus ulah poho ieu digangsa heula dak nya atuh heuh ja ai teu digangsa mah pan dak bisi nyeri beuteung lain bisi nyeri beuteung sidak tapi lebih tepatna mah supaya ulah geura basi kebel ti kebel samarana geus seungit geus asak tinggal disimpen dak nya jadi tinggal make bae geus kieu mah babari.